Jadi kesan pas kesan datang gitu. kedua, segala bersih ya beda lah jeung Indonesia loh. Orang yang nyebutkan tempat tapi datu itu sok. Ya jangan lah, jangan. Soalnya bahaya Yang gitu. yang kesan kesan kahiji bersih, kesan kedua teknologi nasi maju. Orang kayak aduh ningali nepi ka naon teh WC ge canggih gitu di dia mah. Nah, canggihnya seperti apa, Tah? Urang teh kudu usaha naon kur meja tombol. Berarti aya sih hotel-hotel di Indonesia dan orang pernah ke hotel itu salahnya hotel beraroma Jepang gitu. Jadi emang orang bingung di neangan tempat caina mana ieu kumaha gitu nya. Kan biasanya lamun di ieu nya di urang sok aya geuning pemecetannya tombol di tukangna. Ternyata pas dirinya orang bingung. Ieu kumaha? Oh, di pinggir aya jadi bisa rek haneut gitu kan ya. Ya, Terus ieu ieuna. Berarti emang di Jepang semua udah seperti itu? Atau sebagian besar? anu modern mah geus kawas kitu. Ngan aya anu anu naon teh anu tradisional mah kawas di urang sarua. Cuman lebih banyak modern atau tradisional? Teu bisa nyebutnya anu anu kurang bisa Di lingkungan, digambarkeun oh, mah di ayeuna lingkungan. di lingkungan mah lolobana geus modern ya. Di lingkungan urang. Nah, di Jepang, di lingkungan ente kan, tadi orang nanya lingkungan, tapi kan orang tahu apa, ente teh di kota mana ya teh? Di luhur di Sendai. Nah, Sendai. ngaran-ngaran kotana teh Sendai. Jadi lamun winter tuh tiis, lumayan tiis. Bisa sampai 0 sampai minus derajat Aduh, teh. salju turun. Banget. Resep Tapi atunya. kan nutupin kaki gitu. Si salju nanti lamun jalan tergantung. Kadang lamun ker heavy na atau ker deras salju sampai katutupan segala-gala. Nah, itu kan ketutupan segala. Terus tiba-tiba berubah musim ya. Itu beberes atau kumaha? Atau biarkan mengalir? Orang asa jarang ninggaliannya. Maksudnya nggak beres gitu habis musim winter atau apa. Biasanya kursa sapu hungkul, biasanya lamun saljuna gini lamun orang ningali di film-film lamun saljuna berat diserokan gini kan. Nah, kur kitu hungkul sarua. Jadi tuh juga lamun di urang kan sanggeus banjir tuh juga gitu ya. Ya lamun aya banjir mah nya urang kudu dibersihan lah beda tuh itu ari salju mah kan kur eta hungkul lamun saljunya geus meleleh mah geus we kawas hujan geuning. Oh, jadi jika girimis gitu muridnya. Jadi jika mun urang Juga. dina kulkas gitu. Nah, sekarang kan di Jepang terus beasiswa. Itu apakah biaya hidup ditanggung? Ya, biaya hidup, biaya semesteran, ya, biaya pulang, biaya pergi, Oh, biaya pulang, biaya pergi ditanggung oke? ditanggung. Sabaraha kali jatahna eta teh? Nya pulang pergi mah kur datang ke Jepang jeung pulang, lamun urang di tengah-tengah hayang balik pakai duit sorangan. Oh, per 6 bulan, setahun kah? Atau sesuai program? Naonna? Pulangna. Kan nggak mungkin lah dalam 6 bulan 3 kali pulang gitu. Kan pulang nama lamun urang geus beres sakola anu dibayar nama lamun di tengah-tengah misalnya urang Oh, sakola teh 3 tahun jatahna. Urang teh dititah teh 3 tahun teh di Jepang, lain di 3 tahun bolak-balik. oh, jadi Lah jadi pas lamun naik berangkat, bolak-balik bayar sorangan. oh, sugan teh gitu kan, beak semester orang teh bisa pulang. Ternyata enggak gitunya. Ya bisa kan bayar pakai duit sorangan. Ya, itu berarti enggak, Pak. Kan yang ditanyakan dibayar. Ke Jepang terakhir biayanya sabaraha? Bisi gitu aya norek liburan gitu ke Jepang. Liburan anu murah. Ya 10 juta cukup. Itu teh perjalanan hungkul apakah di sana jeung jalan-jalan?
jeung sagala-gala. 10 juta? Ya Sabaraha? atuh saminggu cukup. Seminggu 10 juta? Ya naikna lah jangan ulah Garuda tuh udah sok babalagaan naikna nu biasa we nu murah naik AirAsia nu kurs sabaraha paling 2,5 juta gitu pulang pergi 5 juta sesana bisa dipakai ke eta ke hotel ge nu eta we anu murah anu kapsul anu kawas tahu tuh yang bobobok gitulah. Ya cukup ari keur kitu mah lamun yang mewah-mewah nya puguh mah. Berarti ya sekitar 10 juta bisa seminggu. Nah, terkait biaya hidup, bro, di Indonesia jeung di Jepang. Ripuh mana? Teuing nya cek babaturan urang anu di Jepang terus ke Indonesia. Ngarasana teh biaya hidup di Jepang jeung di Indonesia sarua bahan-bahan makanan. Tapi gaji beda. Berarti leuwih ngeunah di Jepang. Enggak, kan karena biaya hidup teh Indonesia jeung Jepang kan perbedaannya sabaraha rupiah sih? Ya kan sayen teh 130 rupiah. Sayen 130. Berarti apakah sama atau logikanya berarti lebih murah di Indonesia dong? Ya beda, kan harga barangnya kan beda. Oh iya. Sama. Kecuali lamun gajian di Jepang gitu balanya di Indonesia gitunya. Itu oke. Maksudnya duit nama sakitu kene jeung barang-barang lagi harga nama misalnya orang boga ieu naon teh gitu naon minuman. Iya hargana teh kur 100 yen, tapi lamun diduitkeun pakai duit rupiah ya teh kan 13.000. Berarti nya emang standar lah gitu di orang berarti standar. Ya 7.000-an lah ibaratkan dengan uang eta gitu. Terus cek babaturan orang biaya hidup di Indonesia ayeuna nya ngomong-ngomong bahaya hampir sarua jeung biaya hidup di Jepang terutama di Jakarta. Oh, luar biasa berarti. Lamun di Saladah mah duka tuh. Di orang masih kena dahar iya naon ngaranna teh sampe. Nah, gitu makan enak cukup. Tapi ngeri bro, justru lebih edan kena di Tasik gitu. Karena di Tasik kan orang hayang ke Korea-Koreaan, ke Jepang-Jepangan gitu. Nah, kan ripuh. Nah, terkait makanan gitu sabenerna sih di Jepang teh makanan nu kitu teh makanan anu wah atau emang makanan sehari-hari? Karena warga di urang gitu aya nu sok ke Jepang-Jepangan, sok ke Korea-Koreaan gitu. Emang naon sih hayang dahar naon orang-orang Tasik? Ya kan juga naon sushi, karena itulah orang gak paham lah naon-naon wae ngaranna. Sushi, ramen gitu-gitunya. Sebenarnya kan di Jepang makanan-makanan gitu tuh emang aya di mana-mana gitu. Maksudnya lamun di urang mah ibarat mie ayam lah, ya aya di mana-mana gitu. Nah, kawas gitu ramen tuh. Ramen sushi itu kawas ya kedai mie ayam gitu. Jadi aya di mana-mana, jadi babari. Masuknya junk food tuh sih? Oh, di Jepang rada jarang yang orang ningali junk food, nu goreng-goreng ya lumayan. Rada sehat lah saeutik. Tidak seperti di dia gitu. Jadi terkait biaya hidup mah sama aja mungkinnya. Ya tergantung orang sih biaya hidup mah aya nu nyebut mahal, aya nu nyebut murah gitu kan. Lamun orang-orang Indonesia kan lolobana nyimpen duitnya di dia teh. Karena memang secara gaji atau penghasilan jauh lebih gede. Jadi kebanyakan orang Indonesia mah rada ngirit, jadi lebih mending masak sorangan daripada belanja keluar makanan. Oh, masak sorangan. Karena jauh. Karena di Jepang kan iya naon jasa tuh mahal. Urang dia motong rambut di dia nu paling murah kan 150.000. Wow. Duit rupiah. Itu paling murah. Standarnya 500.000. Potong rambut?
Berarti lamun tukang cukur di urang di Indonesia ke Jepang rada gede gitu. Benar. Makanya jasa gede gitu di dia mah. Urang we na teh masang senar raket gitu. Harga senar jeung harga masang teh sarua. Jadi bayar ibarat meuli senar 2. Mun di urang kan bedanya. Harga senar misalkan 300 gitu, masangan 40-50 gitu. Gitu. Karena jasa gede di dia mah mahal. Itu mungkin alasan orang Jepang gak ronrongnya. Bisa jadi. Terus hal naon sih anu mahal di Jepang tapi di Indonesia murah selain cukur, selain Indomie. jasa? Serius? Indomie di dia mahal. Berarti lamun dahar mie unggal poe teh gaya gitu ya. Ente, maksudnya lamun orang ngabandingkeun antara harga Indomie di Indonesia jeung harga Indomie di Jepang, jauh. Di Indonesia Indomie seberapa ya? 3.000. 3.000 lah. Di dia kan bangsa kana 17 ribuan hiji. Bari jeung rasana beda jeung di urang. Karena kenapa tah? Kandungan bumbu atau micinnya beda. Micinnya rendah di dia, itu kan full power. full power karena tanpa micin teh gurih gitu. Nah, nantinya mahalnya. Naon deui sok? Pada dasarnya kan harga-harga mah asa saruanya. Maksudnya lamun harga misalnya harga barang di Indonesia sakieu jeung harga barang di Jepang sakieu sarua pasti. Misalnya harga laptop di Indonesia jeung harga laptop di Jepang pasti teu jauh beda anu sarua bentukna. Misalkan handphone. Karena kan itu Jepang dunia teknologi yo. Tapi angeur mahal, cek urang ge mahal karena orang Jepang jasana gede cek urang ge. Jadi tetap mahal, kaitungna mahal. Kawas Sony kan, Sony di Jepang kan? Ya, di Indonesia mahal Sony. Sony Xperia gitu-gitu mahal, kaitungna mahal. Terus budaya bro, emang karenanya mungkin Bapak Ardi juga sibuk gitu. Tapi serius, ente jadi agak kurusan bro, mikir menurutnya. Itu, naon ya, pertama ke Jepang tuh berat badan 80 kilo lebih. Wah, badag lah. Terus 2 bulan kemudian turun jadi 70. Gara-gara jalan kaki terus. Wow. Ini jalan kaki itu yang mata kurusnya. Nepikeun ka ayeuna nih standarna kena puluhan. Nepikeun ka ayeuna jigana lebih kurus urang daripada si Endis ge ayeuna. Asli 60. 67, 65-an. Emang di sana teu aya angkutan atau karena biaya jasa angkutan itu mahal? Henteu, urang ge tetep pakai angkutan mah tetep. Cuman sambil itu kan jalan dari misalnya di Imah Eka stasiun itu lumayan jauh. Jalan kaki. Jadi jalan kaki. Jeung di stasiun ke kampus lumayan jauh ke jalan kaki. Ya lumayan lah 10.000 langkah. Lamun urang dihitungnya karena di HP aya hitunganna 10.000 langkah. Urang wae kan pakai jam ieu nya. Urang teh rek diet gitu caritana mah. Hayang 4.000 langkah sapoe hese. 3.000 rata-rata. Tinggal leumpang ti Salada ka Singaparna 10.000. Berarti urang ge lamun gawe ke kantor mending kena lempang gitu. Insya Allah 2 bulan turun. Pasti lain insya Allah. Nah terkait eta berarti kan lamun seperti itu bedanya mungkin di Jepang jeung di urang mah. Masalah kendaraan misalkan jika motor atau apa. Karena orang ningali di film-film mah kan sepeda gitu. Budaya sih. Jadi loba anak-anak sekolah tuh pakai sepeda gitu. Jadi rame ngabring pakai sepeda ke sekolah. Ayo oke naik motor biasanya ya kawas-kawas geng-geng di urang geuningan naik motor karar itu aya oge di Jepang ngan rame lah tertib di dia mah. Aya oge nu karar itu anu naik motor terus aya. Tapi kebanyakan emang ya naik sepeda jeung jalan kaki.
komo buat cewek ya, karena cewek jarang pakai motor dan nggak mau pakai motor. Wah, kunaon tah? Bahaya. Kenapa? Bahaya karena kalau jatuh kontak langsung. Kalau jatuh kontak langsung. Maksudnya? Jeung aspal, jeung lamun nabrak teh langsung kontak. Nah, jadi cek orang Jepang mah bahaya eta teh. Oh, jadi cek orang Jepang mah lamun orang kana motor teh gitunya dianggapnya bahaya. Bahaya. Jadi meminimalisir resiko kecelakaan mungkin ya. Jadi lebih enak naik sepeda atau naik kendaraan umum. Kayak orang kan naik motor tuh jadi ini. Jadi tren lah ke zaman orang sekolah kan. Tapi 500 meter aja kudu naik motor orang. Ya saya nggak kesinggung sih karena emang bener sih. Orang tidak dari rumah ke warung karena motor gitu. Padahal kan kayaknya lamun cek urang gitu sepeda atau karena umum kan sama kontak langsung jeung aspal. Tapi sepeda kan beda kecepatanana di. Motor kan lumayan 30 kilo atau 40 kilo nabrak mah lumayan. Naik sepeda kan paling 10 20. Jeung alon-alon. Terus gimana komunikasi lancar tapi jeung istri mah nya? Tiap hari, tiap harinya jeung anak gitu. Kangen mah aya nya. Pisan. Rencanana maik dibawa ka dieu engke tahun hareup lah insyaallah lamun corona geus rada kakontrol corona biar iyalah insyaallah lah urang ge aya milik mah ka Jepang. Nah di Jepang bro ieu nu rada-rada ngehe sih gitunya. Kan Indonesia ketika mendengar Jepang itu oh bebas, terus lihat ya yang beredar di kita lah gitu. Sebenarnya itu teh apakah hanya produksi film atau emang kehidupan nyata sih? Di lingkungan nggak usah terlalu jauh. Bebas namanya emang bebasnya orang naon yang ngomongkeun kebebasannya kumahanya di Jepang kan kulturna maksudnya budayana kuat. Budayanya kuat, maksudnya tata kramana kuat, tapi memang kehidupan kebebasannya emang bebas gitu dalam artian hubungan relationship gitu misalnya bobogohan ya emang ya wajar gitu di Jepang hal-hal kawas gitu nggak dianggap wajar bahkan SMA bobogohan tinggal berdua di rumah itu udah normal.